khutuwat syaitan nu disembatna lengkahna setan teh katingali hiji setan katingali dina ngagoda ka urang teh lengkahna teh tina tazin at-tazin. Nu kadua setan teh at-talwis. Nu katilu setan teh at-taswif. Ngagoda ka urang teh lengkahna setan teh. Nu kaopat setan teh al-adawah. Eta teh disebatna khutuwat syaitan nu urang kedah dijauhan. Urang ulah nututan kana lengkahna setan nage teu apal komo sukuna. Lengkahna ge teu apal nu mana cenah lengkahna setan teh. Setan teh aya cirina lengkahna setan teh. Lain ditinggal kana sampeana setan teh, tapi di mana at-tazyin, tina karakter kalakuan anu aya dina diri urang. Naon at-tazyin teh? At-tazyin teh nyaeta nganggap indah, nganggap sae, nganggap alus sagala rupa perkara. Anu eta perkara teh asalna mah hiji perkara anu dosa asa indah we. Minamah eta perkara teh. Anu asalna mah eta teh biasa-biasa goreng, tapi kulantaran mineng-minengan mah asa ngeunaheun. Nu kumaha saperti al-kidbu. Ngabohong. Jalmi nu ngabohong mimiti ngabohong mah pansieun eta teh. Kacingali lamun jelema tukang ngabohong mimiti ngabohong. Tapi da geus ngabohong mah biasa we. Asa indah we tukang tupat tipu mah. Da ayeuna mah tukang nipu teh man palinter Ibu. Tukang nipu teh jiga nu nya ka urang teh tungtung mah nipu. Aya tukang nipu teh dina nyarupakeun budak sakola aya. Aya tukang tipu teh nyarupikeun ajengan aya. Aya tukang tipu nyarupikeun tukang dagang aya. Rupi-rupi tukang tipu teh. Ku pinter-pinterna tukang tipu ayeuna leuwih pinter ti jalmi ditipuna. Diolah kumaha cara jelema teh harang hayang ditipu. Tah eta jalmi tipu teh anu asalna urang diajar nipu teh hese. Tapi nalika urang geus kabiasaan tupat tipu asa ngeunaheun we. Eta teh langkahna setan. Al-kidbu sok gampang nipu, eta nipu teh gak diindahkeun ku setan teh. Jadi kebiasaan bahkan jadi profesional, profesi eta tipu. At-tazyin jalmi midamel dosa. Jadikeun indah al-ismu disebutna teh. Lamun ibu teu salat sakali, waduh asa dorakan lagi. 2 kali, waduh deui. 3 kali kaditu geus poho we. Jadi biasa midami dosa teh. Ngomongkeun batur mimiti mah astagfirullahaladzim. Ngomongkeun deui astagfirullahaladzim. Ngomongkeun deui geus antara istighfar deui teh. Geus biasa. Indah ngomongkeun batur alasan teh teu dosa, teu doraka. Migawe dosa teh asa indah we. Hapunten abi mah sanes ngomongkeun batur, ieu mah da kanyatan tah eta teh sanes ngomongkeun batur. Diindah-indah eta teh. Naon cariosan urang teh? Naon midamel dosa. Eta midamel dosa mimiti mah urang teh ngarasa dosa. Tukang maling mimiti maling kapanggih. 2 kali kapanggih deui. Geus 3 kali mah geus biasa we kagok dibonyok oge. Pan kitu. Jami lebet ka lapas narkoba sakali. Wah, geger erana beak kadaek. Beunang deui keluar, beunang deui geger deui. Geus 3 kali geus biasa bolak-balik ka lapas narkoba teh. Naon? Dianggap indahna al-ismu.